Ieu bisa nah. Model. Campur besi. Allah Allah gitu. Nah. Kemarin mana? Sonten jeung Mamis nya. Kemarin sonten jeung Mamis itu. Di mana di kebon? Kebon biatan. Ari Angel teh geulis ya. Geulis. Geulis. Menggoda gitu, menggoda. Jadi menggodang, jadi menggodang. Menggoda gitu Angel teh sama Adan teh. Iya, kayak bener kayak bodang. Lamun ningali Angel teh mana sok hayang kumaha eta. Gitu. Lamun teh kieu teh mana sok rungsing. Madan lamun teh kana Angel sok rungsing. Hah? Jangan jadi gitu. Jangan. Jangan goblok. Lamun lamun bareng geus kana Angel longsong teh ieu. Hate urang longsong gitu. Longsong. Ngemplong gitu. Ngemplong. Moplong. Ngemplong. Nya. Nya Bapak Kis bener. Lamun teh kana Angel mah berat gitu jangan gitu. Nya rungsing lah rungsing. Ai Gusti Bapak Kis. Bawaan teh gitu. Bener kai aslinya. Kis eta mah. Rarangkang gitu makanya. Oh, coba tadi. Asa muter gitu mungkin. Asa muter mencari kana bantal teh. Nya. Mimpi udah. Kaimpikeun we. Pas saya kan di wadah imah iki tepas tepas berantakan. Taunya tepas tuh tepas berantakan. Barakata gitu. Pasti udah. Ayo mana sok sok kayak di mana tak Angelna? Kan Angel teh meunang di mana mana Angelna gitu. Anu dipoe atau anu dipiceun? Buang. Oh dibuang gitu. Picer. Diambil sama Mang Adeng begitu. Waduh di. Mana diambil gitu. Diambilkeun gitu kan bener kan. Aslinya kan sumpah. Digunukin yang orangnya kemarin teh, si Angel teh. Bener kan aslinya kan. Dimudukinnya di mana itu? Angelnya nasi. Apa nasi? Apa nasi? Nasi. Apa nasi? Bener. Sumpah. Ayo gitu di mana? Kiri kanan. Itu di mana di gitu nih? Di eksekusinya di mana? Eksekusinya di mana? Sakit kepala. Itu. Kemarin di kitu nanti di mana? Di mana di kitu? Di mana? Di tempatnya, tempatnya. Udah mau naon udah bikin mah. Tepas bertakat. Itu di eksekusinya kemarin di mana? Anggalna bantalna. Kumaha di kituna. Gitu nah, di mana di mana? Di toko kebon. Oh, di kebon. Oh, di kebon. Kebon sampe. Kebon sampe. Kebon sampe anu mana? Di situ. Oh. Bener di situ. Ayo terus di situ disimpan di mana anggalna? Padang geus bucal. Iya, terus disimpan di mana mun tos? Nanya, lana ih. Di mana? Oh, ingat-ingat. Apa di mana simpenna? Tadi itu bepeca baca disumputkeun. Oh, wae dulu ke paparantieun nya. Pagi dulu, paparanti dulu. Paparanti hayang deui mah adang nya. Geus buta. Kieu tah. Lep. Euy. Gitu kan. Terus. Alah, nikmat eta teh. Di tahasa. Rasana kumaha rasana eta? Rasana kumaha eta? Haneut atawa tiis? Haneut, haneut, kai. Bener kai. Sumpah. Bener alo. Lanjut teh eta mah kan. Cik itu dan gitu. Kumaha jeritna? Ah. Waduh, masuk aja pun cenah. Tangannya pekul. Ini tengah balik ke itu. Oh, beres balik ke mana teh? Ka pulang. Imah lembur. Oh, kalau lembur deui pulang deui beres mah kitu. Nya kai. Tara beja-beja mana teh? Tara beja-beja. Eta Tapi tah lamun nah maneng lamun kena bantal sok bubuligir atuh. Nah tah. Pamer eta teh. Pamer atuh kumaha? Pamer. Oh. Sombong gitu. Maneng teh geus kitu udah nya. Maneng geus geus enak gitu. Pamer ka udah ka Iki ka besi sana terus pamer gitu. Pamer, sahabat pamer pamer gitu. Oh. Tah, ieu. Tah maneng atos gitu. Di atasna. Geus longsong maneng gitu. Gelosongan. Gitu kan. Uringnya sedeui gitu. Heeh. Pasti, bener. Mimpi urang ih. Aing Mimpi naon? Teu kaya gitu. Aya poe bieu geus kan? Poe bieu geus eksekusi teu maneng? Tadi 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 gimana bisa eksekusi can? Kanu anggal. Cacat. Cacat. Artinya mat kan yang pertanyaan Karena pusing kan yang berenya. Ah, kepala pusing. Oh, kepala pusing. Kayak mana? Karena pusing urat rangkang gitu. Pusing. Benang kai asli kai. Oh. Sampah. Uratnya rantang. Beni alo. Uratnya rantang gitu. Otak kurang rantang gitu. Jangka uruna. Jangan. Ah, maneng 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 supa maneng. Ah, sakepala. Jadi maneng poya ayeuna maneng ya acan nya acan kana bantal. Tacan bebena. Oh. Gitu. Rencana teh kira kena bantal. Rencana kira mah. Tahu apa? Oh, Ayeuna, ke sore. Ke ke sore. Oh, jam 4. Jam 3. Ya, jam 4. Itu jam 4 setengah. Oh. Rek di mana terencana di mana ngeksekusinya? Di ditu. Di mana? Di situ. Di situ. Situ mah. Sepatahuna. Oh, teuing. Jauh atuh. Ulah, ulah jadi teuing. Si Picung, si Picung ya tahu apa si Picung. Tah bener. Bener kai bener asli nah kai. Sumpah. Jauh-jauh teuing. Tah kan si teteh. Ya. Rencana teh mah teh ayeuna teh kana anggal jam 4. Di mana tah rencanana? Di kitu di kebon deui atau di mana? Di kebon. Rencanana. Lain kebun. Di mana? Lain. Di mananya di mana? Di mana? Gitu. Ayo ge bae nuturkeun. Ayo ayo. Udah. Ayo. Ayo ge jeung udah nutur rek nuturkeun mah andeng, ayo ge jeung udah rek menta. Ayo ayo. Pengasaan. Rek ngasaan. Teman-teman ya udah. Ningali mah andeng siga nu enak. Enak. Udah ge hayang jeung Iki. Masakannya? Nya. Hah? Sekali ewang. Sekali ewang. Mana heula? Mana mungkin terakhir lah. Teteh singkus ah. Nya. Kan sekali kita tahu udah mengadengeun. Singkus teh. Ulah dibere, singkus mah. Ulah dibere. Deui dongkeun. Mau bisa gede teuing moal mah. Tapi tong beja-beja. Mau beja-beja dong. Ulah bujurut. Heeh, pasti. Iya, era kawaga isin. Naonan kitu buat. Rencana di mana itu nah. Jangan milu nya Iki. Sobos. Udah aja, udah aja. Beakeun. Kayak masuk mata bagian. Nah, gitu. Akan. Rabok sih. Anjing. Kurang aja. Mau beja-beja kai. Di luar. Ke madeng terakhirnya. Nah, madeng madengnya pengan heula, kumaha teh pengan. Nah, madeng. Kan madengnya pengan mah, kok iki gitu mah. Eksekusinya. Singkus. Singkus mah ulah lah bejaan. Mau tutupna. Hah? Mau tutup. Tong bujur singkusna mah adang. Gede teuing ih. Heeh. Kaos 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 naon dah. Cik, engkus kaos naon cik mah adeng. Hah? Cik mah kaos naon? Singa meureun. Kaos singa. Obat batuk sih ya. Ini lah ini nikah balik ka ditu. Lembur lah, lembur. Ada enak. Boga bantang sabeuli hiji. Opat. Opat lah. Tah. Bener asina ayo ayo dah anak bagus. Bener. Engke sekali ewang atau hiji ewang engke? Jam 4. Opat. Ini jam 4 na engke ngaeksekusi bantangna hiji ewang atau sekali ewang? Sekali. Sekali ewang. Jadi kudu tiluan sekali ewang gitu. Madeng ya udah gitu. Lupus tuh. Ulah, ulah aja lupus mah. Meakeun. Makan wae. Moal bagean mah ada. Anggalna. Oh. Rugi itu enggak rugi banar mah. Beban pasti. Ulah. Jeung lila Agus. Lila Agus mah. Nyakeun waktu. Kaburu ka batur. Unggul digerebek. Aing gerebek gerebek hate urang ge. Gitu kan. Coba, coba. Di batangna badag gitu. Bakal gede puluh. Mantap udah. Anjing rasa petit. Rasa strawberry. Ayo rasa vanila ya. Gila. Yang gila rasa vanila ya. Aya pasti. Aya rasa coklat aya. Rasa naon wae? Rasa naon wae bantalna. Rasa berry, rasa geluk, rasa anggur. Ngeunah. Kan tilu. Tilu rasa ya. Tilu rasa. Tilu rasa. Perasaan anu paling ngeunah rasa naon eta? Anu paling ngeunah rasa naon sama anu? Rasa berry udah bener dah. Mana sama rasa strawberry. Mana rek beli rasa naon ke anu jam 4. Rek meuli rasa naon? Tambah opat. Ini tambah opat. Mana rek meuli rasa naon? Rasa naon ada? Dibungkus, bungkus ewang. Oh, di ewang bantalan. Bungkus. Kai. Henteu pan. Rek angel jam 4 teh kana angel tiluan teh. Dibungkus kelagian. Ulah meakeun lila. Waktu. Eh, pasti beli. Keburu kapanggih. Hayang kupanggih. Wirang atuh kapanggih wirang. Babau asli. Pajar teh kuat nah. Padahal awak. Bener-bener kayaknya. Bener kayaknya. Asli, asli. Sumpah, bener. Deal. Ayo ada ngelamun kana batal sok sabaraha kali eta. Sok nami. Sok nami ta. Kali. Oh, nami 4 kali. 2 kali. 7 7. Bener asinnya. Tah, ieu tah. Oh, seuri kita. Untuk gitu gini mah. Jadi ieu teh deal wae deal jam 4 kurang tiluan cenah angel gitu. Siap. Tong bujur tapi mah disingkus. Urang beda tong beja-beja ya. Dep dep dep. Tong gitu. Urang tiluan moal moal diduruk deui eta mah. Moal. Asal masalah. Asal udah asal. Siap. Kalau udah mau diduruk. Kemarin mah kamari padit atuh. Kalau udah juga dipenta kalau dialungkeun disumputkeun bantuan jadi duruk kalau udah mah. Lamun lamun apa ada mere mah moal. Nya mah mere menangnya. Iya. Nya kan. Udah udah singkutnya. Ulah. Si si Babesa ulah. Ulah moal mahi. Gede teuing. Moal mahi. Ayo ngatung ngatung. Ayo rasa cuma beda tuh mas. Rasa beda tuh. Tong, tembele, antep we. Urang tiluannya. Opatan. Tiluan. Tiluan. Jalan mana? Naon kan? Ih, heuh, aing kurang ajar. Ih. Rencana di mana tangki? Rencana di mana? Jam 4 nih. Udah apa tempatnya tadi? Setengah 5. Nya tempatnya di mana? Tempatnya, tempatnya anu anu sepi, anu sepi. Bos sepi. Atuh rame kapanggih atuh ka dinya mah. Oh, ulah anu sepi. Mau kasih ku batur. Mau batur gitu. Mau pasti. Pasti. Aceh mah. Oh. Mana mah ieu mah pemimpin. Bagi urang ah, bagi anu. Nya di mana kok? Engke dibawa ka mana? Ah udah dia lagi bawa ke mana? Apa orang keluar? Udah minta lagi. Masalah. Asam. Pas. Benernya pokoknya. Nya bawa ke mana? Bawa ke mana? Itu dulu apa apa Di kebun. Di kebun. Oh, pas gitu. Oh, itu lu banyak cok. Lu banyak cok. Oke, kan kita tuh cok, mau bujur. Balik ke Baren ke. Paling usah unggul bujur. Nya mau aja, nya mau aja. Betul, kita mau nyambutan kan kita. Ada. Sudi, Sudi, Naji, Ali. Anggar siapa? Ulah di kebon ah. Merah. Siapa yang ya duit? Tapi tuh di kebon atuh mun bisa mah. Mau siapa mau nitip? Ulah sih. Mana di mana sih? Di mana? Di mana? Kau udah Boga tempat teh nu geunaheun madeng. Di mana ketemu we? Kau udah nyanyi. Tahu ke mana? Di mana? Di mana tempatnya atau kudu kubu enak teres pada jam 4 teh. Jam 2 enak dia. Heeh. Di mana tempatnya? Tempat adeng. Tempat itu nih teh. Di mana? Coba ya. Ah, Nah, emang. Serius. Oh, di mana? Ina, Iya, mana? Eh, mana dayaan, dayaan. Alus alus. Saya. Sampai ke mantap. Tuh, dia saya. Tuh. Tuh, alus ya. Kurang ajar sih mereka. Tadi anggana sabiji kan itu? Cuman opat, opat, genep, itu lima. Warna naon wae? Warna hideung. Hideung. Karakter kayaknya bukan warna hideung. Nah. Di bodas aya teh? Hah? Aya teh? Aya teh. Warna bodas. Aku udah mah yang warna ganola aja. Kareueut sih kena. Kareueut. Ada mah. Lewat. Heeh. Aya teh. Aya. Warna ganola. Aya. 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 Tapi sahkeun kayaknya. Hah? Kopernya ada mana? Ya udah. Biasa. Timbel. Oh. Oh, ya. Kekerasan teh. Oh, gitu. Kededeyeun. Ibarat yang ngasang kededeyeun kumaha? Kededeyeun ibaratna. Nya, Anteng kana bantal ya. Banyak naon biar sok nyawa setara gitu. Nyawa pada eueuh. Eueuh, pasti nang eueuh. Ya udah mah ada itu mah kabagingan. Cileumeut teh mah. Cileumeut teh. Pas tahu kasih ah bantal kamana jauh di mana gitu. Ikuti bel. Kali pas malik dia ke natok di juru. Nya. Mana bisa 2 tahun yang anu teh? 2 tahun? 2 tahun, 2 tahun. Aku anyar kumaha ya, mana? Terus yang tanggal terus. Ka dulu kan. Sana jurung aja lu. Kayak sabaraha busa. Kami dong. Aing kejadian naon anakna? Jadi iki. Sedih. Kok anak Arab mana? Aduh, aduh, lupa aing sih. Pasti, pasti. Kan jadi ini gitu. Sedih ya. Sode. Berarti bos besi di anaknya. Aduh. Oh, aing bos besi anaknya. Bayang angel seuri kumaha mana hari kan. Dua hamil kan. Wah, udah bener dah. Beda, saya kedua aja urutnya. Ya udah saya kedua aja. Kemana mana? Kepo. Ah, Ari eta angel mana sok meunang di mana wae sih. Da urang mun nyiar sok lamun nah. Urang nyiar teh. Mana sok meunang di mana wae tah angel. 2 kali. Lain. Hah? Mana sok yang di mana wae tah angelna, kayaknya di mana? Angelna. Menang di mana, Wan? Yang menang dapat. Ini dapatnya di mana? Itu anggalnya? Warung di situ. Jangan cibel. Ulah, cibel mah. Ulah. Nawe. Kede deui kan. Ulah nya, nya kan Tadi bos besi eta oh eta apa? Bos besi beuki teh kana angel eta bos besi. Bos besi resep teh kana angel. Resep bos besi. Oh, resep. Pernah minta ka Mang Adeng bos besi mana minta angel pernah tuh. Teu pernah. Teu pernah. Bari sok osok nyalira khusus mah kitu nya. Sorangan. Tanya kumaha ditoong geus beuki. Oh, Keur di mana eta ditoong? di kebon udah aslinya. Keur kumaha bos beusina eta? Malah ngadeng. Nya, nya tapi yang penting. Hah? Keur kumaha bos beusi ditong kumaha nya? Si si aja. Kumaha ya apa? Iya, bos. Sok mah. Bener. Iya. Ada mah sok we nyarios. Tah. Bos beusi ditong kumaha nya kebon teh keur kumaha? Beberapa mula. Belang. Oh. Kana naon eta belang? Coba Naon eta? Anu paralon. Palau. Eta paralon. Paralon. Paralon kalian ulah. Ayo asup asup kayak asup teh. Enggak. Jeung paralon. Bos beusi anu rasa kumaha? Lah seperti Kumaha ditong gitu. Kumaha tong? Wah, tongkeun. Aduh. Di budak keur kitu. Udah gede tau kaki. Waduh. Kasih di mah kumaha deung, percaya deung, sok ah. Balik film-film teh Cangkang teu Film bangsat. Kok Kumaha bos beusi tulang-tulang kumaha? Kumaha bos beusi pas kituna pas tulang-tulangna. Bangsa. Iya sanes pas tulang-tulang kumaha pas tulang-tulang. Ya. Wah, bari kumahaan Bari kumaha. Kokore. Kokore kan naon? Tidak. Ayo kokore meureun urutan heula meureun. Ya urutan ya. Keur urutan heula. Urutan heula. Lain kokore di urutan nya. Di mana? Wah, di gudang ya. Kumaha ke pamit? Kumaha ke pamit? Kumaha dihogeun ka pamit gitu. Ngalicur wah si bos. Luas henteu. Aing hate urang ge. Henteu bos bos luas henteu. Heeh. Baca. Ngaburubung gitu. Kurubugan. Kumaha eta ngurubung? Di togolor anjing leukeut pihan. Mana kabur? Kabur ah main dia. Kabur. Mantap teh buat musim masih itu deui. Ada deui lieur cuman. Minang gitu bos beusi. Minum-minum wae. Karena paralon gitu. Salah. Teu beujeul. Gede atuh berarti gede teuing, gede teuing jauh sih. Nya pasti. Pasti. Itu tetep aja gitu gitu. Teu meunceul paralon ieu. Teu meunceul aduh. Bener-bener teuing bapak. Paralonna ukuran sabaraha eta? Sabaraha ieu? Sabaraha ieu? Sameter. Sameter teh Sekali. Gitu ah mantap. Eta bos beusi bari bari peureum beusah. Kumaha peureum beusahna? Bari nangtung ya. Nangtung kieu. Bari kumaha? Bari nyerang ya. Ha. Nangtung bari nangtung. Ilah hiji un. Nangtung ya hiji. Asa resot bari nya. Telesot, telesot. Telesot. Telesot, telesot. Napa itu? Berarti agak suka kan ieu. Nah, bukan wae. Jiun.